Bu Haji. Karena sih mah panas-panas kio. Iya Allah. Iya, moe aron. Tas saya tamuron. Sesama dahar, tara beak wae ayeuna mah Bu Haji dahar teh geuningan. Padahal geus bulan puasa Bu Haji nya kuduna mah mamayu ieu teh. Pan mate geus kolot, beda beteungna jeung nu ngora. Geus ngurangan mah rasa ngeunah dahar teh. Meureunnan Bu Haji. Yo, Bu Haji ngomong-ngomong, kamari si Ahmad. Naon? Mangkat digawe, coba gitu bebeja acan ka emak. Eta rek mana mangkatna cenah? Ya ngomong nama cecek si Iem keluar kota cenah. Sararieun sia mah zaman ayeuna mah. Kuat aya nu di alaan ginjalna eta. Di mana Bu Haji? Nyao eta mah di negara luar dan negara luar dah. Eta mah bohong mun pirakuteng di alaan ginjal. Loba videona mana teu di bios-bios acan jelema hirup jalan ginjal. Oh Gusti, aing melam jadi nanti kasih Ahmad dah. Oh, mau HP tuh sih. Ya boro-boro mau HP kitu bogaeun HP Bu Haji teh sok ngalindur. Eta si Ahmad teh tibang kedeung nungguan panen pan rek panyawa uing kauruskeun panen. Nyawa apa peda di jurung-jurung wae ku emak kitunya budak teh jadi hayang mangkat we ka ditu meureunnan nya. Carita nama. Nya geus saya nama kieu mah doakeun we. Nya didoakeun ku emak ge. Berkah selamat. Entek hayang teh kieu nya langsung samemeh mangkat itu minta pandoa ka kolot. Ieu mah teu langsung mantog wae kamari teh. Oh mau obong-obong boga pamajikan geus saya kasih ieu mah. Terus anu emak kumaha? Anyang geus tungguan kabar atuh mah karak barapoe sih. Mah geus teu tenang ya. Ya kakaknya kamari mangkatna ge Bu Haji ayeuna mah mah rek si Iem nya arek bebeja ka Iem aya kabar teh ieu budak teh kitu nya. Ditu sugan ka si Iem nelepon ka saha ke. Bu Haji hampura ye ulina jadi ka pegat. Ayo ka jeung mak wing rek mangkat deui mah. Arek ka si Iem ngabeja. Ayo buru. Aya kabar budak teh jadi melang. Buru. Ayo Bu Haji nya. Ayo. Karunya teuing nini tuda kajeun teuing boga minantu sakitu burung nage angger we nya mitoha mah. Sarada di cuman aya salaki tuh kedeung hayang dahar ayeuna ngejo setengah gelas oge tuh awet weh keur naon nya si Ahmad geus digawe apa encan rek telepon oge da teu gablegeun HP jadi bararingu ngahubungina kumaha Jaba ayeuna teh laleuseuh wae dahar teu hararayang hayangna teh buah-buahan aing mah buah-buahan kan mahal rek meuli di saha duit eueuh hayang ulin ka emak tapi haroream si Neng sare mah lulu ini riut riut banget kudu kumaha hirup teh geus kos kieu mah. Pusing aing asal teu boga duit ge nek nginjem ka saha. Nama Bu Haji mah geus bedegong banget, geus sombong moal mere duit ka aing. Kok mau nginjem ka Odah mano aya aing malah dihina. Wayahna aing nek kasih Ahmad ayeuna nyokot duit nu 50 aya eueuh aya ge kudu aya Ahmad. Boga dulu oge jarau aing mah teu ngaraku lamun aing beunghar mah pasti ngaraku ka aing. Zaman ayeuna mah teu boga duit moal di tempo-tempo acan ku tetanggaku dulu oge sok we aing beunghar diberean ku Allah jeleg-jelegan moal teu daratang atuh ka aing kasih Ahmad heula ayeuna mah wayahna Ahmad kudu aya duit Kenaon nya si Ahmad di ditu geus menang pagawean apa encan pamajikan kan melang mana si Ahmad si Ahmad keur kuli sok dia awa ini tagih hutang Iam emang boh hutang bara duit sih 50 Bang 50 ge ditagih jeung dulur oge. Pake basa jeung dulur aya duit mah aya mah mana sia emang inget ka aing ngadu dulur dah henteu. Si Ahmadna oge kamari mangkat kuli. Kuli di mana? Di luar kota cenah jeung babaturanna teuing proyek teuing naon. Sia mah dadaekanan si Ama dibawa ka mana? Ieu dengekeun ayeuna teh di TV loba berita ieu manu dipaehan eta dulur aing kumaha onam nu dipaehan ieu. Sia teh sia teu lalajo.
nya aing teh boga TV. Heuh cenah oge ngadenge teh nya. Haji Yati Haji Meade ngomong wae sia. Tega banget sih ini ditawe si Ahmad usaha jauh. Eta kumaha sih Bella? Aing jadi malang Jadi kepikiran kadinya. Yeuh dengekeun usaha mah enggeus we di dieu. Kadang ge usum nyawa, usum panen sia teh. Jaba eueuh kabar. Mun nemen-nemen teuing seni ta usaha dulur aing jauh. Aing mah embung nyaho ieu lamun aya naon eta ka dulur aing mah teu tanggung jawab sia. Aduh kumaha sih Bella? Usia ditita aing nyaho. Henteu aing mah teu nita manehna cina babaturanna cenah. Babaturanana. Nyaho henteu si Ahmad teh nyaho luar kota sia teh. Kamari manehna kurang teu ditanya. Eta digawe jeung saha jeung babaturan cenah kitu. Urang teu boga pikiran kadinya Bella. Eta nyekel duit baraha manehna. Teu nyaho ditanya oge mana boga duit baraha maneh. Majar teh cenah. Aya weh jeung ongkos mah cenah Sia mah kitu. tega banget ka salaki teh ieu, sia mah meuni meupes geuyang ka salaki teh nya geus kumaha nya geus balangsa kan nya balangsa kok tuh sia teh. Aya kutuan teh ieu. Ayaan aya ge Lisa ieu. Ya Allah, kok Uis teh di loba lisaan ya? Apa disasi Uis? Jika nama antara si Amel mun teu si Ayu ieu teh. Si Ayu. Ngomong-ngomong si Ayu. Oh, terus di itu tuh duitna diambil. Kemarin teh itu ditanyain tapi bilangnya sakit. Jadi nggak tega Uisna. Apa hubungannya sama sakit atuh? Dia bilangnya katanya uangnya diminta katanya habis buat berobat Mami Iis. Tuh kan Jadi, belum apa-apa juga. Kan bener ya. Berarti bener selama ini omongan Teh Bella ya. Untung aku mah gak jadi. Yang Uis can diambil tapinya. Gimana dong? Kumaha terus lanjut apa kumaha? Nyata nyaho eta coba ge. Geus moal balik si Ayu mah. Kitu cara nama emang kudu dicokot, kudu ditatagi wae nya. Mami Is. Si Bella ya bener oge nya. Kajian gitu-gitu ge bener, baik ya. Ya lagian manehna mah boga modal naon sih teu bangkos kitu da moal ieu mah katurut. Tapi beneran gak sih itu paket-paketan apa paket-paketan? Apa Liis mah? Ya Allah. Sia mah meuli nemen banget ieu ka si Ahmad teh abong-abong jelema bodoh teu bisa maca. Ya aing mah nitah henteu manehna nu hayang usaha keluar kota. Paling dititah sia ngalusan. Demi Allah Rasulullah na henteu. Indung sia loba hutangna oge Ulah sok mabawa indung urang sanajan gede hutang nage moal mantak minta dibayaran ku minantu. Ayeuna sia tegablek duit ka Maoda, sia boga duit mah ti si Ahmad cicing wae. Si Ahmad boga duit di mana usaha keur ira ka karja ayeuna mah keluar kota. Lamun ayeuna naon aing mah geus embung nyaho aing mah sia ta urusan jeung dulur aing di Subang. Naon ayeuna teuing naon nyerahkeun ka aing si Ahmad hayang mangkat keluar kota. Nya tak naon ku sia tanya ka mana mangkatna? Ku teu nembalan. Teu nembalan ku sia mah ka salaki teh geuleuh wae. Saya ngambung nyaho ieu mah. Mangkat aing mah balik. Eta duit dia kedua sia sugan nyekel 50. Wah, boro-boro aing teu ditinggalan si Ahmad mangkat oge. Didengena teh henteu indungna, teu anakna tara boga duit pisan, sia mah boga salaki teh usaha wae ge. Duit di mana? Salaki teu usaha sabulan puasa ge. Uyuhan anak sia hirup teu usaha teu naon ge. Amit-amit ya Bang Bayi. Untuk dibantu-bantu ku Maodah mah. Amit-amit. Jadi kapikiran bener oge nya omongan si Bella cenah cek tatangga ayeuna teh keur loba anu di naon sih di barelek apa naon cenah oge. Jadi inget. Mami Iis. Ya. Uis teh kamari teh kan jalan ya. Mapai jalan we. Nyaho teh ketemu suaminya si itu, si Iem, si Ahmad. Si Koromod teh. Kemana? Tinggal ngomongna marek kerja cenah keluar kota. Kerja. Kos do pagawean deui wae di dia kedeung DG panen padahal mah nya. Nya, teu nyaho tah kitu nama. Katanya dia mau kerja keluar kota, kata Eis teh. Lah terus lantas gimana? Si Im sama si Warda ditinggal dong. Ya mau bagaimana lagi katanya di sini nggak ada kerjaan. Bohong loba di dia pagawean mah. Iya. Pagawean mah. Jangan tahu. Anu herang. Si Monyong mah hese diomongna disebeleun banget ku aing di papagahan teu narima najis deui. Aing boga duduluran kos kitu amit teuing. Ulah kapunggah kapanggih deui kos kitu wae mah. Amit. Iya deui tah minantu jeung anakna sarua kos kitu tah. Kunaon si sia teh Bella
Maju juga masih amat kita usaha mah ayeuna teh nyaho loba pambunuhan mak. Nya matak aing arek kasih ieum, arek ngabeje teh aya kabar eueuh si Amat. Tadi teh aing dibejan ku Bu Haji cenah mah teh ayeuna loba berita anu henteu-henteu cenah loba jelema nu dipararaehan cenah bela. Nyaho mah nama-nama teuing mah nya geus usaha mah di dieu atuh meuni tuning. Nya eta mah kahayang manehna mangkat ka luar kota kamari kitu aing nyaho manehna mangkat henteu. Apa nyaho si Amat teh bisa maca. Hayu we tita mantok deui eta duduk urang hiji-hijina. Ya malam ayeuna naon duka pampung nyaho nya emak tah jeung si Iem tah. Oh, nya ulah kitu da aing teh nyaho bela. mun nemen banget abong-abong si Amat jelema bodoh tita usaha ka mana-mana tita ngalunasan hutang mah odah. Henteu aing mah teh nyita si Amat keluar kota henteu di dieu ge loba pagawean kedeung deui panen ye asal daek. Muni ngahinakeun pisan ka si Amat. Ulah nyalakeun ka aing sia bela. Nyalakeun ka Bu Haji pogo manu nitahna jeung si Iem. Geus sambung nyaho awas lamun ayeuna naon sia. Gitu eta mah jelema teh nyalakeun wae. Lamun aing nyaho si Amat bangkat moal diizinan ku aing oge da eta mah kahayang manehna. Sugan si Amat bebeja ka aing. Henteu, sugan izin minta doa ka kolot. Henteu. Nyaho geus eueuh we kamari oge. Ayeuna lamun geus aya berita kos kieu ya jelema di palodaran, sanu tanggung jawab? Kumaha mun si Amat je di palodaran ku jelema di ditu? Jaban teu jelas, nyalahkeun wae. Tanu kieu tah dulur nu joledar ka dulur tah, teu karunya ka dulur. Lain hayu didoakeun dulur. Malah nyalahkeun aing. Goblok. Kayaknya lamun dipikir-pikir mah karunya ningali rumah tangga si Iem jeung si Amat teh. Pertama geus boga budak kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Haji. Ade Bu Haji. Kurang agak gosip masalah dah. Maju we Bu Haji mah ngagosip we. Oh si sakamari amplok ekor poe naon apa? Kurang gosip dah jeung si Bella. Ya eta mah baturna si Bella ieu mah si Eus pan. Gitu. Oh. Sarua. Kan ngomong kenal sis. Oh iya. Tah si Eus cenah panggil jeung si Amat. Kemarin ketemu. Urang tadi ge tah si Maoda cenah ngomongna keur neangan gawe keluar kota. Neangan gawe apa geus aya pagaweanna Bu Haji? Neangan gawe cenah ngadenge mah sararieun teh sia zaman ayeuna mah. Eta loba batur nu marangkat usaha balik tinggal aran doang. Gitu Sieun amatnya. Eta FYP di tok-tok teh geuning aya anu naon tenaga kerja di aralaan ginjalna. Ya Allah. Lagian si Amatnya pas nu pagawean wae di dieu. Kaning teh mawa HP teh naon. Padahal kurang teh geus janjian kieu is. Tungguan panen ke uruskeun pare Bu Haji ke usum nyawa uruskeun anu tandur anu sagala rupana. Amat biasanya. Oh nya kata mah meureun. Naon sih? Geus butuh pisan meureun. Padahal nya ngomong gitu minta duitaneun pagaweaneun naon ke. Nungguan Bu Haji mah meureun iraha meureun orang. Kudung dege panen sih teh ah. Tadi ge mau oda ge mani mangkat. Buruan. Kemana itu? Nya eta rek kamprokan si Iem geus saya kabar nih canca si Amatna. Tapi mudah-mudahan taya nanaonnya Bu Hajinya. Aya wae rumah tangga si Iem. Jadi kepikiran ku omongan si Bella aya benerna oge nya tapi mudah-mudahan weh eueuh nanaon si Amat mah sing berkah salamet balik sing mawa duit loba karunya kos kitu ge salaki urang. Iem. Naon mak? Aya kabar teh si Amat. Oh mak. Iem. Aing ngadenge berita cek Bu Haji cenah ayeuna aya jelema loba jelema anu digawe di pararaehan cenah. Oh si Bella lagi ngomong kitu mah teh pungguing. Nya pugu ge di jalan tadi amprok jeung si Bella aing disalahkeun cenah mah teh. Aing ngajurung-jurung si Amat tita digawe. Ulah nyala-nyalakeun ka emak mah teh nyahona naon. Oh ya. Pungguing ge teh nyahona naon. Nya oge henteu makatna ka mana? Manehna nu hayang usaha Terus kumaha eta si Amat ya makan teh nyekel hantan. Tadi Bu Haji teh ngabejaan, mak ade eta budak teh digawe di mana cenah. Ayeuna mah loba jelema nu di pararaehan. Kamari ge ditanyakeun arek digawe jeung saha maja teh cenah jeung babaturanna jeung si Karto. Nya uing teh nya si Karto saha? Mentah kamari ge ye digawena di mana kudu dumuk, mangkatna jeung saha, ka mana digawena, gawena naon.
Eta oge geus ditanyakeun majar teh jeung si itu jeung babaturan jeung si Karto cenah. Ya kitu mah. Gawe naon proyek. Mantak lamun salaki sia mantog tanya nu bener mangkatna ka mana. Eta oge ditanya, Mak. Ditanya. Komo ingat pamajikana, mati bang mitohana. Ku jawabanna teh kos kitu, majar teh cenah. Arek kuli, arek usaha keluar kota jeung si Karto cenah mah wah teh ka si Karto. Karto saha? Karto pengabdi setan. Ya si Karto tetangga tuh nu imahna di ditu. Seu mah heureuy wae jadina teh. Oh iya lamun kamari amrok jeung aing, ku aing kudu ditanya, kudu di ngejelasin eta manehna gawe di mana, mangkat jeung saha. Mentak bungeun ambrok jeung aing ge meureunnan kitu sieun ditanya sebelak sebelukna. Ya heueuh. Cek uing oge tuh ka mah heula bebeja. Tapi anggar we embung cenah majar teh bejakeun salam. Kitu marulu. Ngayeuna geus sapoe satengah kabar naon kan nyaho sorangan si Amat teh bogohan HP. Nyaho jelema kos kitu. Naonan euis Nya geus aya kitu mah tuh euy sarek ka ditu heula nya ka hareup. Heeh na mah lila teuing ulina ke. Bu Haji temen apa? euy pamit ya. Anjung. Ya udah assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Dadah. Dadah. Anu gelis sama kebajuna naon ge pantes we nya. Bosan tapi na meneh hayang di siaran we. Eta Bu Haji ngomong-ngomong eta meneh geus anyar di wae can ge panen. Pangiriman ti si Asep kamari. Meneh resepnya boga pamuda teh ngiriman wae. Alhamdulillah nyais. Heeh. Ngomong-ngomong Bu Haji ge rek pamit is Bu Haji mah karake ulit. Aing tadi ulin ka mawa da ditinggalkeun. Ayeuna aya sia ge tadi teh non cincan kasamper kabeh nagihan. Nya satuna. Ayo nya. Ya. Yo, assalamualaikum. Salam. Ini panas. Aku lihat apanya. Mantak tadi si Bella negor ka aing cenah aing pajarkeun nu ngajurung-jurung si Ama digawe. Nya emang lagi heueuh aing nya ngajurung-jurung si Ama digawe. Emang kitu arek kikituan wae. Ya jadi lalaki mah kudu daek digawe ka mana-mana oge. Ya sugane mah bener aya nama ulah waka boga pikiran anu henteu-henteu. Ya heueuh akhirnya si Bella nyalakeun aing kitu nya. Lain mah hayu doakeun sing sing berhasil. Si Bella mah ka dieu oge rek nagih. Nagih naon sih? Boga hutang sa 50.000. Kadulurna oge tibang 50.000, meuning kudu eta tagih. Padahal mah hutang teh eta anu genep bulan yang lalu. Anu nemen masa dulur-dulurna kene. Dulur-dulurna kene beunghar oge mun urang bere pagawean kumaha teh. Iya. Nya heueuh. Teu padahal mah nya si Amat teh warisanna mah lega mah eta teh. Lubak-libuk. Nya lega teh nyaho da nya loba duduluranana da eta si Bella ge hayang. Hayang warisanna. Beda we manehna mah disembunyiikeun teh ya. Ya heueuh. Si Ahmad Balangsak mah gering mana? Mana lamun teu pamajikan jeung mitoha mah. Eta hutang timbang 50.000 ge mana? Ditatagih wae nya. Heeh. Sakit timbang 50 ieu. Ya heueuh. Ayeuna nyalahkeun ka batur. Dulu narek usaha. Abong teuing. Mak. Naon? Ya kumaha si Amat. Ya kumaha ieu lamun misalkeun umurna panjang keneh mah moal dina naonkeun meureunnan. Ulah ngomong gitu atuh mah, urang jadi bikin melang. Ya sarua aing khawatir. Ya aing melang lah. Kan nyaho sorangan si Amat teh salaki urang, Mak. Oh nya heueuh pira ku salaki aing. Teh hidang sih. Ulah sok kitu Naon si Neng? Bapak Neng ka mana bapak? Yang budak oge cerik wae emang ngarasakeun meureun. Oh, nyaho. Bapana eueuh. Mana bapak Neng? Diajak nyendong ka emak ka ditu Loba reungit, di mak mah loba reungit. Jadi dia tuman ari-arek sare teh sok dikeukepan. Oh bapana meureun jadina teh teh daekeun sare unggal peuting. Udah ngarek ngelonan heula rek di dieu heula cicing. Di dinya heula mah di dapur lah. Ulah waka di tengah imah. Ulah waka di kakamarkeun. Neng mak. Mak, asal ngendot oge anteng budak geus sare si Neng mak. Encan sare mah itu keur ngendot we. Ulah tinggalkeun atuh. Bae itu keur di aing bari ngendot. Lain beusing aya orai kobra deh ka jero imah. Ya pira ku teh aya orai kobra. Kadituan coba.
Si Ahmad kenaon namanya? Geus tong mimikirkeun we si Ahmad. Nyaran lagi kasalaki Oh mah. nya heueuh emang na oge. Da sanajan eta anak batur ge da aing ge melang ieu. Sanajan dempak-dempak ge salaki uing mah. Nya heueuh ulah sok ngedempak-dempak Mun kabar berita napisan. Bongbong HP cenah rek nyuratan tapi mana eueuh. Ya ayeuna mah geus doakeun sing selamat sampai tujuan, sing aya kabar kitu we. Nya didoakeun mah didoakeun nya kumaha sih asa maralang teh ya kabar teh lah. Mantak manehna kitu oge meureunana bertanggung jawab, beureunan mikirna aya anak aya pamajikan kudu diparabana. Nah heuh sih. Nya heuh. Katambah kan ayeuna teh keur usum anu di ieu teh Oh, cenah tadi Nu Bu Haji ge dijarwa. ngomong, "Gusti teh di al jinjal eta sakeurna jinjal ieu dijual deui kitu." keur dipais meureun. Gusti teuingan. Aya wae Di kan luar. tadi. Cenah majar teh di Melang. luar negeri, cenah kos karari itu ampun teh Heuh. sararieun zaman ayeuna. Sararieun akan jadina teh melang teh akan nya tadi kos melang kitu iya. mah. Nya heueuh. Cek aing teh nya ieu kadang oge panen padahal mah tong segala mangkat-mangkat itu bantuan aing. Eta ge cek manehna cenah menang 2 minggu usaha di ditu ke balik cenah. Ya sugan ke 2 minggu mah balik meureun bawa duit mah. Iya sia kan di dieu sorangan wae. Geus ayeuna mah ka ditu yuk. Ka imah di dieu wae. Rek di dieu jeung si Neng duaan mah kunaon deui sugane aya nu nganjang RT ke peuting. Wadag sia mah ka dinya wae. Ngomong teh. Nya kumaha sih da butuh duit. Kan dek usaha laki oge. Ulah kitu nyerahkeun tuh hidang. Ulah kitu. Lalaki mah keur barang gawe siap kikituan. Itu pantas. Nyakeun wae mah lumayan kan. Ya, itu si Neng tempoan heula marek balik Heeh, mak Ya. adenya di jalana. Itu mah Laresang. boga popoeun. Bang moe cangcut hiji ge meuni jendil banget. Cangcut. Balik wae. Ulin ka anak teh. Moy aron aing itu. Kade di jalan namun balik teh. Tempat tempo. Ieu pantorek ditulakan Enjuk. Oh si Neng geus sare meureun. Mudah-mudahan aman. Sing aya kabar, sing selamat. Jadi pikiran ieu teh pikiran aing dikuat goreng wae. Jaban teh jelas nyalahkeun wae. Nu kieu ta dulur ta, nu kieu ta dulur ta. Henteu.